Teh bilanya teh balik deui belum teh gawe. Teu nyaho gagal. Bukan jepret teh kalau gagal. Cenah kena covid meureun nya na. Cik gitu. Kena covid. Kena covid deket-deket kieu kayaknya kena. Oh, nya kemarin aing kena ih. Oh, ini naon sih mau? Aing gawe naon sih tadi na? Pabrik. Pabrik naon maksudna? Maksudnya pabrik-pabrik emang pabrik teh kan loba. Ya pabrik eta. Hah? Pabrik. Nah, pabrik teh pabrik naon kan aya ngaranna aya aya jurusanna tuh gawena gawe naon, pabrik naon. Pabrik aing rugi palai untung. Karena Oh, anu di daerah eta nya anu di daerah Lamping. Oh, enak sih bae urang buka kenalan nya ho. Calo jangan jangan masuk gawe teh. Jadi TKW TKW. Kalau di mana? Di Arab. Ih. Ayo urang tenang ke kurang di Ini kontak. gawe di Arabnya nah ngangon onta gitu. Atuh naon bae emang ngenyetan ontak ke bau naon tuh. Erek. Dia kurang di kontak tuh. Urang ini tuh apa nih? Ih, makanya meuli HP teh. Urang teu boga HP tuh gila ih urang teh. Nyaho sorangan salaki urang ih pengangguran tukang mabok itu aing mesti rajin boga salaki kos kitu teh. Ini mah HP na. Urang telepon lo. Ya kudu ya, ngaranna Tante Rinrin. Zaman datang mau bagitan ya mau. Halo. Tante? Heeh. Iya urang Noni. Oh, urang make ieu. Maksudna teh kieu tante. Aya ieu, aya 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 jang pagawe. Tante kan biasa ngasuk-ngasuk sok jadi tetap awak itu lain. Heeh. Oh, tapi awaknya mah gendut, tenan ieu lain. Oh, cuman beungeut mah lumayan lah. Oh iya, enak tante ka dieu bae urang di warung ieu sih, warung ieu warung. Warung warung sebelah ke ini. Bisa nama tante ka dieu bae. Heeh, ieu zaman open aya di dieu ieu. Lumayan. Heeh. Heeh, di warung eta warung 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 sebelah ke ini. Heeh. Saga tuh ka dieu deuh ngomong bae ih. Tapi urang tungguan dieu, urang panas dieu deuh harudang. Heeh nya, geus. Dah. Ih, sok kepo bebarna ge, Masya Allah batur sia. Ini satu eta ini pertemanan sahabat sih kita mah satu jauh itu ih. Teu nyaho atuh. Sama kaju tuh bisa rebutan nih nyana ih bila ih. Ini teh parawan lain sih. Teu kumaha tadi bener teu? Erek ke zaman berhenti datang tungguan bae cenah. Ih, Tong liwat teuing atuh. Moal tungguan bae lu. Nah, zaman eta mah pasti sukses bae nyana nyaho ini bisa jadi pemilihan. Wih, nah jajan atuh. Iya jajan-jajan bae. Oh iya, jajan jajan. Oh, gosip gosip. Ai Sherina mah kakaknya nih, kitu ka indungnya nih. Jauh lah kayak gantian. Ih, hayang teuing ieu. Eta mah ka dia tah. Ih, hayang ting dede tadi si dede dede. Enak kan, Di? Keur ka Amerika. Ini mah tadi ka aing sih. Ih. Keur itu ke Amerika mulai oncom jeung dawet. Emangnya tadi bahanan ku eta duitna. Oh, ini geus biji sih dibere duit. Ih, teuing nya sia jadi anak kok pikir-pikir mah malah bae heuh. Dede mah tong nya tong tong turun hutan situ tuh si Fajri. Dede mah kudu ka ieu nya, ka Soleh heuh. Cicing ka dieu. Cicing di dieu dede nah jajan naon? Hah? Es. Jajan es. Sok sok mentak itu tuh jeung si Fajri tuh beres. Sekarang ya Mimi ieu pangmesenkeun nya. Eta bisa ngomong teh ka tukang warungna. Mi jang jang Mimi Noni mah ieu mah deterjen dipake es nya kitu esna kaloba. Heeh. Bila nya kana? Teh jus. Ih, murahan atuh. Terus kitu terus kitu. Kagak beri kagak sia nyolok ih aja gitu Pak Haji nya jokot naon lagi ka ditu. Nu marah sekalian. Eta nu Mimi mah kitu we. Cek, nu Mimi mah deterjen kitu make es kitu nya diseduh. Kayaknya kaloba. Heeh, kagak mudah kitu bejakeun. Teu mah kurang denge tukang warungna. Kata ngomongna gagorowokan. Yuk, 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 yuk. Noni, ngarung si bae. Cek. Noni. Gila ingat ingat tuh, Cek. Ih, Ayo sisihan heula. eta sok kitu yuk. Ieu zaman. Sisihan heula ya. Yuh, itu dia tuh. Tah sok ngobrol teh gila. Tuh bila kita ngomong cicing bae nah sih. Ya atuh da tinggal kudu ngobrol naon. Atuh pokoknya gawe. Eh, tante. Itu jauh aja. Jauh make helm teu? Teu make helm. Ieu teko. Itu Palestina. Ya jauh-jauh teuing. Teu jauh ieu, ti dieu naik. loba ge anjong. Atuh gila karena jadi TKW mah tuh kudu ka jauh sama ih, masa jadi TKW gawe ka lamping sih. Gede gaji ge sabulan age gede, sapoe ge gede gajina. 200 juta. Sapoe. Tuh, nyota. Kumaha? Eta nyusuan otak di ditu. Tah, ini teh nih. Ih, si Noni be tah mangkat atuh. Hei, aing mah boga anak nyaho, urusan boga salaki itu aing boga waras salaki heula. Neangan age nu itu di barongkai. Ieu mah kurus kurus kering. Kamu nya ngomong teh susu aing mah gede tuh di susunya mah nya mah susu kan. Itu kan ngontokna Nah. dina. Ya eta ngontok. Ah, dia berapa? Cuma bilang, teh itu. Persyaratan bae. Komplit, tumpak komplit persyaratanna, campur, TK, kade omat, wan karasem nya. Sisi heula keke. Bawaannya kabeh. Eta kajamin lolos teu kayak bisa jiga nu kamari. Oh, tante. Sanjog itu teu lolos balik deui. Lolos mah diasup. Erek. Ya geus atuh teh. Telepon teh. Geus aya nomorna di dinya. Ngapain? Oke. Aja, Bi. Sehat, Bi. Alhamdulillah. Apa kabar nih? Baik. Baru pulang biasa. Di rumah gua kayak jadi begini lah, ilaha illallah. Gua kan pas berangkat ini apartemen. Bener-bener yang punya rumah. Wah, parah banget. Keterlaluan nih si Wardo. Gua suruh jagain rumah sampai sarap kok begini. Astagfirullahaladzim. Bener-bener ini pas gua berangkat ini pintu pakai pola ini. Kata Sandi, kenapa sekarang nggak ada handle-nya? Gua bener. Ih, kaget banget. Pada. Kakaan. Pecah, pecah, ini rumah pecah udah. Bener-bener. Beli di luar, gatel gila. Enak banget. Disempok, dusempok, gusen kararowok. Aduh, baru juga 2 tahun perasaan buat tinggal nih. Tiap bulan gua transfer terus buat pembiayaan. Hampir sebulan 75 juta. Sampai rusak begini bener-bener orang kampung. Kagak bisa percaya. Apa bener ada ah. Salam pulang ini asli. Gusen kararowok. Aduh, bener-bener pengurusannya. Bos. Bos. Hei, bos. Datang kapan? Lu Tohir kan lu? Woi, Iya. Lupa. Lupa. Lu Tohir kan? Iya, kok masa lu lupa? Tohir ya, seru Tohir. Ngomongnya apa gitu dia? Ya kemarin kan diskusinya sama istrinya. Lu kenapa, Hir? Saraf gua kena, bos. Masya Allah, siapa yang bikin lu kayak gitu? Gua digebukin, bos. Kalau sama siapa, Hir? Ada orang luar. Emang? Iya, digebukin kemarin ya. Nop, siapa Nop yang bikin dia kayak gini, Nop? Siapa yang bikin dia kayak gini? Aku, mah. Hah? Kemarin nih beli nih bos nih di sana nih. Gua nanya ngaler, lu jawab nih dulu. Mantap nih. Ini yang sama budak, bos. Budak ya? Iya, budak sama dia. Parah banget di kampung kayak begini semua. Udah rumah, udah orang-orangnya pada komplek. Bos, datang kapan? Gua datang tadi, barusan gua datang. Gua kaget nih, rumah gua jadi kayak gini, lu apain, Hir? Bapak kagak tahu. Gua ngomong kenapa jadi kayak gini, Hir? Gua ikut capek gue. Lu udah kayak gagap ajis lu ngomong. Gua juga capek, bos. Nop, Nop, lu duduk, Nop. Duduk lu kayak itu, jangan ngangkang-ngangkang kayak gitu, nanti lu lahiran lu. Duduk. Duduk. Gua dari tadi di sini. Sit down, sit down. Begog, berbegog, berbegog. Duduk. Oh, duduk. Biuk, biuk. Duduk. Gitu. Ah, gue gimana nih anak buah gue yang dulu Tohir gagap. Apa? Bunge. Semua ya, iya. Bos, minta oleh-oleh dong. Lu masih gini gak? Pasti dong. Masih lu? Masih. Lu masih kagak gini? Gini, gini. Gini, gini, Cewek. gini. Gini, Cewek. Gini. Banget lurah muis cewek. Kuy kuy men. Gile. Oh, masih bos, masih. Lu Masih. Masih, masih. Ada gua ada oleh-oleh. Keluarin dong, Bos. Bos. Kolak tahu lu ngomong ah. Bener tenang. Ada gua. Siap, Bos. Bawa oleh-oleh si Bos. Kita pesta. Abok, abok. Orang dia sendiri ah. Oh, yang kuat. Ya. Mana ceweknya dia sendiri? Bodoh amat. Hah? Bodoh amat. Tomat. Iya. Tomat ya. Duh. Tomat lagi. Budek temen gue ini dah. Proses emang. Ini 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 ini. Ini budek semua. Wah, mantap. Apaan tuh, Bos? Wah, Bos gue ya tuh. Tahu. Hah? Kuy kuy. Tahu. Iya. Enak kali, Bos ya? Mantep. Nih, mantep. Orang kolot. Orang kolot. Iya, ini andalan nih, andalan. Andalan kita dulu, Bos. Iya, bener, bener. Ini korenya ungu, Bos. Dorongan, dorongan, tenang. Mana sambalnya? Katanya tomat. Kita pesta, pesta. Hah? Pesta. Giting, giting, giting. Oh, pesta. Itu kita fatal. Ini berapa kilo, Bos? Gak apa-apa lo yang belum kita cekokin biar kopinya kebuka. Iya benar, Bos. Enak tuh, Bos. Nih, encrot. Dari tadi dong ngomong kalau mau gini. Mulut lu longsor. Terlaluan ya kupingnya. Iya. Iya, Bos. Udah, Bos lu. Dari tadi dong. Awas lu jangan banyak-banyak. Ah, parah lu tega sama temen masa suruh minum banyak-banyak. Bilangin dong, teman-teman tuh jangan banyak-banyak. Nanti kalau gua mati gimana? Lu mendingan gantung diri kono. Pohon tecengan kono lu gantung diri. Masa banyak-banyak ini minum. Minum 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 minum. Badok ah. Abok kamu orang conge. Iya, rolling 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 telan ya elah. Wah, kapan ya? Udah minum, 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 minum. Minum. Kurang tenang, gua ambil lagi. Jangan kumpul-kumpul. Mantap, Bos. Jangan banyak-banyak, woi. Iya. Ini barang bagus nih. Habisin enggak apa kan? Habisin mau botol-botolnya lu telan biar masuk. Habisin, Pak. Biar mantep lu, kuy sama gua. Habisin lo, ini tuh. Habisin tuh. No, cowok gue. Biar mantep. Wah, parah, woi, Bos. Wah, parah, Hir. Masa suruh si Bos diminum sedikit sih? Nah, lu doh, nop. Gua keriting juga hidung lu lama-lama. Ah, bodoh amat. Amat ah. Suruh dihabisin. Yang gua koy. Untung gua belum mabok ya. Udah gue badok. Capek sama yang budak. Karena benar. Ngapain, Bos? Enak, Bos. Beli berapa nih, Bos? Enak, Bos. Banyak dah. Bos kan banyak uang. Tadi kayak ngomong teh tadi beaker. Batur lu. Jalinya pompet. Enak, Bos. Wah, Bos. Enak. Budak. Apa, Bos? Temen lu parah, weh. Kupingnya, weh. Apanya, Bos? Kupingnya. Telinganya. Pompet kayaknya gua ngomong kagak nyambung-nyambung. Enak, enak, Bos. Terlalu bun-bunan lu lama-lama gua bordir juga lu. Pak. Enak nih, Bos, baru mantep nih. Hir, kan kita-kita yang sini berdua bambang babok mah gua. Kok dia mah jong-jong-jong aja ya, sehat terus. Dikit, Bos, minumnya. Ini mah kayaknya harus mabok sepiteng kali ya. Bukan, Bos. Iya, Bos. Mabok bata. Mabok bata ngeres, wae ngeres lu. Bener-bener lu mah. Tahu lu, wae. Tahu lah. Kini ku menemukanmu, dia enggak nemu. Bebek. Ih, bebek, bebek. Tenang, Beb, gak selingkuh, udah gak selingkuh. Ya. Carinya, Bos. Mampus lu, udah lu kena lu. Udah teh. Yang nginum. Sikat aja. Dikit, dikit. Nanti nginum baik. Ih, nah sih. Ih. Jangan bawa HP nih, Beb. Masalah HP eta geuning nginum. Ih. Dikit-dikit. Ih, balik-balik aja deh. Balik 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 ayo. Udah, gua masih sayang sama lu. Tenang aja, tenang aja. Balik kan, balik sana, balik lah. Berantem. Balik balik. Lu punya budak, celik lu budak. Mau jalan kemana sih, Beb? Kan ini masih siang. Pulang. Komedi putar di mana jam segini? Gua mah bayangin itu si Nova gimana pacarannya. Yang satu budak, yang satu gendut. Oh, parah bener. Capek, Bos. Iya. Kalau orang budak mah sama kayak gua sama lu. Bener gua kalau inget kayak gitu. Aduh, eta si Cawa di tangan teh, teh. Masya Allah. Mai carekan mulai ya. Iya nya, ini balik di tangan itu bapaknya Ampun, teh, ampun. Balik, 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 balik. Cuma sedikit lah. Astagfirullah. Inum kabeh ku sia inum. Inum kabeh inum. Inum. Balik, balik, balik. Berantakan, sudah berantakan. Ah, lu mah parah sih lu ngajakin temen-temen yang kagak gitu. Biasanya dia mah bebas, Bos. Bebas-bebas mata lu soek no. Kakaknya nyamperin. Sekarang mah kita pesta berdua aja, Bos. Pesta-pesta apaan? Banget lu longsor pesta. Ini enggak ada, Bos. Aduh, naga mau keluar. Brengsek nih. Kayak ngajakin jangan kayak begitu anak-anaknya. Ah. Soalnya, Bos. Gua bingung sama lu, Hil. Kenapa, Bos? Gua tinggalin lu ngomong sampai kayak gitu. Kenapa sih lu? Gua juga nggak tahu, Bos. Gimana lu kagak usah ngomong dah. Diam, capek gua tuh nih. Katanya udah punya bini, lo nikah kapan? 7 bulan yang lalu, Bos. Oh, kagak tahu, sorry kalau gua kagak balik kampung ya. Apa-apa, Bos. Apa-apa dah. Ya. Bisa dong. Aja ada. Tangi, jangan dimakan. Apa-apa, Bos. Aduh. Asin. Hei, Tohir. Siap. Apa lagi? Dulunya nih. 12 ini, Bos. Siapa lagi nih? Sia kalah mabok aing mah di ditu neangan bae goblok. Lain neangan duit tadi itu sia. Ini bini lo. Sia saha deui? Udah, pulang pulang sok pulang. Pulang pulang sia. Age balik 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 balik. Mabok sama lu. Age balik. Jalan. Akbar, iya age gua tambah sia. Alah mabok burang-burang. Itu aing mah kayaknya. Hapus ku menangis merasakan. Thank you.